Pak Haji Bang Sulaksana ngiri ngadukung ti Bekasi ngiri ngarojong ka Ucu. Pak Haji Sidik ngiri ngadukung tetemo sadayana ge. Pak Haji Nana ti parawisata pon kitu deui ti Bekasi Payaya kebakaran. bisi kabakaran kadinya sering lumpat Ka Haji Aya we kulana. Hah? Nya ai datang. Gedong dhuwur kali sambung pagulingan sepiting trim ya sepi ting trim pepetetan samia murag samia paling binglan jeruk manis lan jeruk manis banglus lampahipun ieu denawa-denawa ti pusir dayeuh amarta anu parantos ngalinih nagara. Duh, ieu inggih. Memang salami ieu Kampung Tumaritis anu jadi sasaran tapi sadayana anu bade lebet kaya Kampung Tumaritis pada Kapidangdung Wireh Semar Badranaya Dudu Wong Samanea Manusa Trusing Madu Trahing Kusuma Titisan Andana Wirih Trahing Dewa Kamanusan anu keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katemong aya dina pasir nasilib aya dina sagara nasiroka gunung nasimul Leres. jang Ulang. sing kakang siling ka dieu kitu sudah asa geus uga ieu jang Oh kitu wa mang. geus waktuna urang teh kudu singkil Ucu Ih, parantos cekap wa ulang. Akang heuy itu di sauran kulan ku bapa. alah geus ngadenge deui beja anu anyar euy Alah, wartos naon ya Akang? Juragan Padmanegara cenah beunang anu teh ku pihak musuh Oh gitu Akang. geus aya dina pangberokan leuh. Allah. Nah, tapi nabila teuing penjajah. Mudah-mudahan para pejuang Kumaha Kang? bujeng hingga dina aya keneh dina parantos teu aya oge mudah-mudahan eta kasayan teh cing digentos ku rahmat pitulung pangeran. Amin, amin. Kadieu kitu kakang siling ulah ngocoblak wae ujang. Oh sae mangga, bulan mangga. Alam wiwitan hirup moka malinaan nyawangka Paji Bambang Sulaksana kalam wekasan pasti mau kalalan doang agama-agaman kuring estu mustikaning aman lamun nyata kapi gawe anu Gusti rasa nyata Pak Haji Acep Hasan anu teu ngabeda-beda. Kumaha Pak Edi? Nyahna kakabeh makhluk sorangan padanya
di sorangan lila pasrah ka Gusti nu welas asih ka Gusti maharta nipah kalodran ka Gusti nu welas asih maha neng Gusti kuring ngan anjeunna Pak Haji Kohar Somantri nu asih ka diri kuring pangaonana neng kuring anjeun maha neng sami-sami nu bedangan wungkul kurung hestina kapang sarua maha neng neni di sorangan ku sorangan estu lain beja deui Pak Haji Sidik tangtu teu kudu tatanya Wajibah sareng asep hal tangtu teu kudu tatanya sababnya ho sarta nyaksi Pak Haji Bahrong sababnya ho sarta nyaksi Semar Semar Yawi nangun Semar Semar Yawi nangun Semar kuncung Danar wulung Siti bentar kang puputra Semar kuncung pakuning alam ya pakuning alam ulah wara suka seri muntan pandi jati oh ya haturan wa haturan ha nuhun ucu kumaha teh manggulan ai lahir mameujeun wa teh cu ih atuh hatur nuhun wa sehat ngan batin we rada sesebelakan ieu teras ku para pejuang oh kitu wa anu kiwari ngaringkuk di pangberokan sapalih sumuhun wa sapalih deui nyaeta milarian jalan kaluar kudu kumaha pikeun ngarebut kamerdekaan nagara tina tangan jajahan ucu leres wa mung pepeujeuh wa ma ujang kumaha gulan wa heuh kasarerea dina mangsa bajuang ieu teh sok tekadan sepi ing pamrih rame ing gawe taeta gulan singkilkeun dengan baju teh nya wa cing inget kana perjuangan karuhun urang baheula kumaha gulan wa baheula mah bajuang ucu sepi ing pamrih rame ing gawe toh pati jiwa raga heh nyawa kadiekeun kasalamatan nagara jeung bangsa sa umur ge diborahkeun wa iya lemah cai teh menang nebus ku rebu-rebu pejuang anu korban di kocoran getih dicebor ku getih-getih pejuang ujang sumuhun telepat wa ngandelkeun kawani wungkul sanajan pakarang ukur sederhana tina awi diseuketan wa benang didinya dipaehan didinya sumuhun leres wa aya nu benang hirup-hirup bus kana obag di jariji besi di jariji besi wa jelegur teh datang merdeka tina diobag tina dibui teh jadi pejabat
tak itu kapungkur mawa pada ngahormat pada muji tina jariji besi teh tina jariji besi terus didasi tak ayeuna mah sok tibalik dibalik kumaha didasi heula tuluy di jariji besi itu dibalik teh baheula mah ditawan teh da punggung ngabelaan negara jeung bangsa leres kurunyung merdeka teh pan jadi pejabat ayeuna mah ti totoroso jadi pejabat heula ai geus jadi pejabat di bui ka itu teh nya cu gitu wa dah ta eta wa lepat nu mawi dina leresan dieu kade jang mi HP sisir jeung minyak kade kaanceloman leungeun mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun tah eta we kulana bisi ka wa ayeuna dek mimiti bajuang ujang geus ugana ayeuna teh nagara amarta kudu karbut deui atos waktosna wa kulan bade singkil wa teh malihan kengeng pangrojong wa teh ti sadayana para pejuang anu dina dadana ngagedur semangat juang sumuhun Bapak Haji Teni Wirawan, Bapak Bupati Bekasi, lah eta geuning Bapak Bupati Purwakarta, Bapak Bupati Ciamis, Bapak Bupati Bandung, Bapak Wali Kota Bandung, Bandung urukan Bapak Gubernur, Bapak Wakil Gubernur. ngadarukung wa Heuh, ai ngaran-ngaran bajuang dina alam merdeka teh ngeusian ieu kamerdekaan ku cara karya anu nyata, karya anu terpuji. karya nu terpuji wa telepat bulan Nyucu. sumuhun Pak Haji Yaya Pak Haji Yaya tuh geuning Bogor, Ma Agung, Pak Ageng Bapak Haji Edi Kribo MCD, lares Grup Doma, grup doma Bapak Haji Bambang Sulaksana ngiri ngadukung ti Bekasi ngiri ngarojong ka Ua Ucu, Pak Haji Sidik ngiri ngadukung tetemo sadayana ge Pak Haji Nana ti parawisata pon kitu deui Sumuhun. ti Bekasi Payaya Pak Yaya kebakaran bisi kabakaran kadinya sering lumpat. ka Pak Haji Yaya we kulana Hah? nya ai datang